Hadis nomor 420 genapnya. Mangga urang kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu qala atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma faqala ya Rasulallahi innahu laisa li qaidun yaquduni ilal masjidi farakhasa lahu falamma walla da'ahu faqala hal tasma'un nida'a bis salati qala na'am qala fa'ajib rawahu muslimun. Nah, terasa hadis deui. An Ibni Abbasin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man sami'an nidaa falam ya'ti fala sholata lahu illa min udrin rawahu Ibnu Majah wa Daruqutni wa Ibnu Hibban wal Hakimu wa isnaduhu ala syarti muslimin lakin rajjaha ba'duhum waqfahu. Ya, cekap dua hadis heula. Hadis anu kahiji atanapi nomor 420 genep. Wa anhu qala dan daripadanya nah maksudna daripadanya teh di dieu nyaeta dari Abu Hurairah, di sahabat Abu Hurairah. Janten ditinggal karena hadis anu sateacana. Hadis anu sateacana hadis nomor 425 wa anhu sami gitu. Tinggal di sateacana 424 an Abi Hurairah. Margi nu dimaksud wa anhu dan darinya. Nah, darinya teh di saha ieu teh hadis teh gitu. Di sahabat saha ieu hadis teh. Nu dimaksud nyaeta di sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Qala ia berkata, atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma. Telah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang buta. Faqala lalu dia berkata, ya Rasulullah, ya Rasulullah, innahu laisa li qaidun yaquduni ilal masjidi. Sesungguhnya saya tidak mempunyai penuntun yang bisa menuntun saya ke masjid. Farakhasa lahu, maka ia Nabi Muhammad beri kelonggaran baginya. Falamma walla da'ahu, tetapi setelah ia berpaling hendak pergi,
ia panggil dia. Faqala lalu bertanya, hal tasma'un nida'a bis sholati, adakah engkau dengar adzan untuk salat? Qala, ia menjawab, na'am, ya. Qala, sabdanya, fajib, kalau begitu hendaklah engkau datang. Rawahu Muslimun, diriwayatkan dia oleh Muslim. Nah itu nuka hiji. Terus nuka duana urang terjemahkan heula. An Ibnu Abbasin, dari Ibnu Abbas. Nah ya mah sahabatna Ibnu Abbas. Tadi mah Abu Hurairah, anu kadua mah Ibnu Abbas. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, dia bersabda, man sami'an nidaa, barang siapa mendengar adzan, falam ya'ti, tetapi ia tidak datang, fala sholatalahu, maka tidak ada salat baginya, illa min udrin, kecuali lantaran udzur. Rawahu Ibnu Majah, diriwayatkan dia oleh Ibnu Majah, wa Daruqutni, dan Imam Ad-Daruqutni, wa Ibnu Hibban wal Hakimu, dan Imam Hakim. Wa isnaduhu ala syarti muslimin, dan sanadnya itu atas syarat Imam Muslim. Lakin akan tetapi rajjaha ba'duhum, sebahagian mereka merojihkan mauqufnya. Nah janten ya hadis anu kahiji sareng hadis anu kadua ya, sapintas katawis kaitan sareng hukum salat berjamaah. Hadis anu kahiji dina ieu hadis diuningakeun dugikeun ka jalmi anu repot gitu kanggo mapah ka masjid lantaran tunanetra, lolong teu tiasa ninggal, nyuhungkeun widi ka Rasul, nyuhungkeun karinganan, maksudna henteu salat di masjid. So Rasul ari adan cenah ka ieu keneh, kareung keneh adan ka kuping cenah. Ah lamun kitu mah ka masjid we. Nah sepintas ya salat berjamaah ninggal kana hadis ieu dilaksanakeun di masjid sapertosna wajib gitu sapintas mah. Kalebet dina hadis anu kadua malih jelas pisan deui anu kadua, barang siapa yang mendengar adzan falam ya'ti, teras weh teu angkat ya pikeun ngalaksanakeun salat, fala sholatalahu, maka teu aya salat. Teu aya salat. Oh kan sapentas teu aya salat berarti teu sah salat begitu Pak Haji nya. Teu sah cenah salatna. Dina hartos nalika kakuping adzan teras teu angkat pikeun ngalaksanakeun salat, maksana angkat ka mana? Ka masjid. Berjamaah. Fala sholatalahu, dianggap teu salat. Ila min udrin, kajabi upami aya udur, aya alasan anu tiasa katampi alasanna. Taya sapintas gitu ya. Seolah-olah dua hadis ieu katinggal bahwa hukum ngalaksanakeun salat berjamaah teh di masjid. Anu kahiji dugikeun kata aya rukhsah salame ka kuping adzan mah wayahna ka masjid we. Hadis anu kadua ya, upami teu ka masjid bari jeung kadangu adzan teras teu aya udur, aya kemampuan pikeun dongkap ka masjid tapi henteu pala sholata, teu dianggap salat. Nah gitu upami memang ditinggal secara sepintas ieu hadis. Bagina memang ke para ulama oge nya ti payun tos didugikeun kaitan sareng hukum salat berjamaah di masjid itu dugikeun ka aya anu ngawajibkeun palihan hukumna gitu. Nah di antawisnya nganggo dalil anu ieu gitu.
Tapi sabagian deui malihan kalebet mayoritas ngahukuman salat berjamaah di masjid itu sanes hukum anu wajib. Namun kalebet kana sunnah muakkadah, sunnah anu memang ditegeskeun ku Rasul anu kedah dilaksanakeun. Hukumna sunnah tapi kedah dilaksanakeun. Mung teu dugikeun ka dosa upami teu dilaksanakeun lah gitu. Sunnah muakkadah. Taya para ulama anu berpendapat sapertos gitu ninggal kana hadis-hadis anu sanesna, henteu ninggal kana hadis ieu hungkul. Upami ninggal kana hadis ieu hungkul mah nya katinggal nama sapertosna wajib. Nah, dina hadis anu ka-420 genep ya, ku Abu Hurairah diuningakeun rehna aya hiji jalmi anu akma, rajulun akma itu disebatkeun ku Abu Hurairah. Bari Abu Hurairah teh rupina uninga ya teh saha anu dimaksad anu sumping ka Nabi teh. Mung ku Abu Hurairah diuningakeun kondisina atanapi sifatna rajulun akma, lalaki atanapi pameget anu akma teu tiasa ninggal. Anu dimaksad rajulun akma di dieu pameget anu teu tiasa ninggal anu kalebet sahabat Rasulullah saha yaitu Abdullah bin Umi Maktum atanapi nu kakenal ku istilah Ibnu Umi Maktum. Upami dina footnote, nah ieu ku Hasan dipaparin penjelasan yaitu Umar bin Umi Maktum, Umar. Tapi sing kuring ngaos dina Syarah Bulughul Maram dina Tawdul Ahkam sanes Umar tapi Abdullah bin Umi Maktum. Tanapi Ibnu Umi Maktum ya salah sawiya sahabat Rasul anu memang aya kakirangan secara fisik naon teu ninggal socana. Malih ku sahabat ieu anu salah sawiya surat dina Al-Qur'an lungsur. Nah, surat naon eta Pak Haji? Anu ngalangkungan kondisi Ibnu Umi Maktum duwikeun ka lungsur ayat Al-Qur'an. Surat Abasa, surat Abasa wa tawalla sareng saterasna. Eta surat teh lungsur kaitan sareng Ibnu Umi Maktum. Anu anjeunna aya kahoyong anu ageng gitu kanggo memahami Al-Qur'an, memahami ayat-ayat Allah, nyuhungkeun bimbingan ka Nabi. Nyungkeun pangajaran ka Nabi ngan waktu sarita Nabi gitu ya, nuju ngariung sareng gegeden Quraisy gitu. Waktu sarita teh Nabi nuju ngalobi supados naon tiasa dakwah itu ngajak maranehna kana agama Islam. Ujug-ujug, nah ujug-ujug bahasa Sunda. Ujug-ujug teh datang ya Ibnu Umi Maktum nya miskin nya lolong gitu. Bari Rasul teh nuju kondisi forum yang mayunan menak-menak. Ku Rasul teh teu dipalire, bahkan Rasul naonnya ningalikeun gitu. Rarai anu kesel. Abasa wa tawalla. Abasa teh berwajah masam. Watawala barijeng malengos ku Rasul teh teu direret da sidik ieu keun hareupan para gageden atuh sik cenah ke heula tong waka. Tapi sikap sapertos kitu ku Allah Subhanahu wa taala ditegur teu meunang. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Tah itu Ibnu Umi Maktum teh anu akhirna Ibnu Umi Maktum sok sanaos secara fisik anjeunna ngagaduhan kakirangan tapi secara kemuliaan mah luar biasa. Dugikeun ka ku Rasulullah kantos diamanatan gitu kanggo jantelun wakil Rasul di Madinah. Nalika Rasul angkat di Madinah teu aya kepala negara.
kusaha ieu na nya. Madinah dipinpina dititipkeun teh ka saha ka Ibnu Ummi Maktum ka jalmi anu secara fisik aya kakirangan dina paninggalna tapi ku Rasul dipaparin amanat kanggo ngajaga kota Madinah bahkan janten imam salat di zaman Nabi atuh luar biasa sanes jalmi jore-jore sanes jalmi biasa-biasa teu aya nu wantuneun janten imam di zaman Nabi kajabi upami Nabi teu aya atanapi diinstruksikeun ku Nabi neme tah Ibnu Ummi Maktum dugikeun ka ngagentos Nabi sebagai imam salat di Madinah nalika Nabi teu aya Ibnu Ummi Maktum moal watun kajabi atas amanati Nabi nah dina hartos Ibnu Ummi Maktum yang ngagaduhan kamuliaan luar biasa dugikeun ka ku Rasul dipercanten janten imam ya sok sanaos secara fisik aya kakirangan margi nu ditinggal dina Islamah gitu. Kamuliaan jalmi teh sanes dina dohirna sanes dina aspek fisik sanes dina aspek pesak meweh lamun jalma anu berduit mah ditingali direret da si ieu mah miskin teu diperhatikeun sama sekali teu dianggap pedah jalma miskin tak Islam mah henteu gitu atanapi ditinggal tina fisikna pedah dedegana kaset halus fisikna karek dianggap tapi upami kitu mah secara fisik biasa-biasa penampilanna teu menarik teu dianggap tak Islam mah henteu sapertos kitu nu ditinggal ku Islam nya dina kamuliaan hiji jalmi sanes dina etana tapi tina naon tina kataatan sareng tina ilmuna gitu. Nah margi Rasulullah maparin contoh kusaha ku Ibnu Ummi Maktum gitu. Dugikeun ka anjeunna oge janten muadzin Rasul Ibnu Ummi Maktum teh anu tukang adan itu di zaman Rasul lantaran ngagaduhan suanten anu sae gitu janten Rasul milih muadzin teh di dina waktu sarita teu sembarangan tapi dipilih ya anu memang suantena sae sareng suantena tarik nah waktu sarita yang kieu janten kedah tarik muadzin teh supados naon kadangu adana gitu kanu sanes taya Ibnu Ummi Maktum teh nyumpingan Nabi ata Nabiya sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma faqala kemudian dia berkata ya Rasulullah wahai Rasulullah innahu laisa li qaidun yaquduni ilal masjidi sesungguhnya saya tidak mempunyai penuntun yang bisa menuntun saya ke masjid jadi teu aya anu nyarengan lah gitu upami ka masjid teh sakitu we nyalira uyap-ayap panginten nah da sidik teu ninggal teh gitu. Bari jeung bumina teh rada lumayan tebih ti masjid dina hadis anu sanes mah diuniakeun kitu pasha si udar bumina teh itu ngalangkungan upami bade ka masjid teh ngalangkungan sababaraha bumi gitu dina hartos tercaket sareng masjid tapi lumayan tebih nyata aya anu nyarengan teh aya nu nungtun teras jarak bumina tebih maka paroh khosok lahu Nabi teh maparin karinganan anu dimaksanya atosnya gitu di bumi weh salat mah teu kedah ka masjid ta upami dina hadis anu sanes mah Ibnu Ummi Maktum nyuhungkeun ka Rasul karinganan nah aya karinganan cenah Rasul kanggo abdi lantaran kondisi kieu supaya teu ka masjid nah dina hadis itu diuniakeun parokhoso Rasul teh maparin karinganan nya sok we atuh kondisi cenah repot gitu nya teu ninggal nya teu aya anu nyarengan nya tebih biasa atuh di masjid tuh rukhsah tapi falamma wala
da'ahu nalika Ibnu Umi Maktum nya berpaling nya bade mulih panginten. Nah ngaleos da'ahu nabi teh ngagentraan keheula cenah keheula ka dieu. Pakola maka nabi naroskeun hal tasmaun nida bis salat ya kayak senari anjeun gitu. Tasmaun nida ngadangu adan bis salati ya nida abis salati teh adan di atasnya. Nah anjeun ngadangu adan atanapi adan cenah kadenge ku anjeun. Qala sur Ibnu Umi Maktum naam kantenan we cenah Rasul ka kuping. Qala ramun kitu mah Pak Ajib wayahna datang we ka masjid. Ari salilah adan keneh, adan ka kuping keneh mah gitu. Ulah salat di bumi. Nah itu rawahu Muslimun, hadis riwayat Imam Muslim. Nah margi ku sabagian ulama tadi teh hadis ieu teh dijantenkeun hadis anu nunjukkeun bahwa salat berjamaah ka masjid itu hukumna wajib. Dugikeun kata aya rukhsah. Ya. Dina hadis anu hiji deui mah diuningakeun la ajidu rukhsatan. Kuring teu mangihan rukhsah sanajang anjeun. Atosna naon nu jadi udurna jang anjeun pikeun teu salat di masjid. Dadina ieu hadis mah Pak Ajib itu wayahna we ka masjid janten sami secara makna. Nah namun ku sabagian deui kalebet Hasan ya, guru besar Persatuan Islam ngamaknaan ieu hadis kaitan sareng hukum salat berjamaah di masjid sanes ku hukum wajib. Layak dina keterangan tiasa diaos. Keterangan anu kahiji di keterangan yang baru lewat saya telah terangkan bahwa berjamaah itu wajib aya catatannya bahwa berjamaah itu wajib dan tidak fardu. Nah rupina sourcing puring mah ya teh aya nu kalangkung dina ngetik ongkoh wajib tapi tidak fardu nya ari fardu sareng wajib benten anu sami. Bahwa berjamaah itu wajib dan tidak fardu berarti hukum berjamaah naon upami wajib tapi teu fardu. Wajib teh fardu teh wajib kan gitu. Maka nu dimaksud sanes wajib tapi tidak wajib ya teh. Tidak wajib dan tidak fardu gitu. Nya kan sami keneh teh. Wajib sareng fardu teh. Dan bukan syarat bagi salat fardu. Janten teu wajib secara hukum oge teu kalebet kana syarat sahna salat wajib. Nah dina keterangan nu kaduana hadis ke 426 hadis nu mana ya teh 402 genep teh nya iya nu nuju diawas 420 genep teh nu nuju diawas ya hadis Ibnu Umi Maktum tidak tegas menunjukkan kepada wajib berjamaah. Nah, janten henteu nunjukkeun kana tegasna ya teh kana wajib nunjukkeun kana wajibna. Tetapi menuntut supaya orang buta itu datang sholat di masjid Rasulullah jika ia dengar adzan. Nah eta cenah anu janten titik nama gitu. Titik simpulna masanes kana wajibna sholat berjamaah gitu. Tapi dianjurkeun supados ieu sahabat teh sholat di masjid. Nah sekiranya berjamaah itu wajib, tentulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam suruh dia sholat di kampungnya dengan berjamaah. Nyasakin tena sholat berjamaah wajib. Rasul teh pasti atau saya berjamaahna di lemur gitu. Pan bumina teh tebih. Tiasa we di lemurna berjamaah. Nah terus kantos pan aya sahabat anu biasa berjamaah sareng Nabi, biasa berjamaah sareng Nabi, sahabat Muad bin Jabal.
dina waktos Isya berjamaah sareng Nabi teras mulih ka kampungna ya, mulih ka lemurna tah nalika mulih ka bumina henteu istirahat tapi salat deui ngimaman jamaah nu aya di sabeudeureuh bumina ngimaman salat Isya padahal tadi atos sareng Nabi gitu muad atos berjamaah sareng Nabi rengse mulih ka bumina gitu ternyata jamaah atanapi warga anu aya di dinya teu acan salat Isya akhirna mah diimaman weh ku muad itu muad janten imam salat nah warga anu sekitar janten makmumna dan we dilaksanakeun kitu dugikeun ka jantenan eta dugi ka Rasul ku Rasul teu dipermasalahkeun hartosna salat berjamaah di masjid henteu wajib gitu nah sabab kantos ka jantenan di zaman Rasul aya sabagian kaum muslimin anu ngalaksanakeun salat nya berjamaah tapi di kampungna teu di masjid Nabi gitu eta nah margi hal ieu ge gitu nya anu kajantenan ka Ibnu Ummi Maktum saupami salat berjamaah teh di hukuman wajib ya pasti ku Rasul teh nya dipaparin atos we berjamaahna di bumi tapi ku Rasul teh dikitukeun ku Rasul malah kedah ka masjid nah margi nu janten titik tekana kanggo naon kanggo salat di masjid itu di Masjid Rasul. Teras keterangan anu katiluna dari itu ada sebagian ulama faham bahwa tuntunan supaya orang buta itu datang ke masjid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah tuntutan sunnah yang keras maksudnya sunnah muakadah teh sunnah anu ditekenkeun kanggo dilaksanakeun buat meramaikan masjid maksudna mah kanggo ngamakmurkeun masjid gitu. Ku Rasul didugikeun ka di piwarang padahal nyungkeun widi kanggo salat di bumina atos ka masjid ya, supados naon supados masjidna makmur katinggal syiar Islamna itu 5 waktu salat masjid teh pinuh wae ku jamaah itu rupina mah karena jika orang Islam tidak meramaikannya teu ngamakmurkeun masjid salatna teh dibarumi weh gitu masjid teh kosong pinuhna teh nalika jumaahan hari sadi dinten mah nya kitu we gitu maka mereka yang belum kuat imannya akan jadi lemah nah gitu berarti teh kan langkung karena syiarna masjid teh ulah dugikeun ka kosong nah tina salat fardu gitu. Upami masjidna euyeup pinuh meureun sanes teh kabarita nya sapertos urang we gitu upami ngalangkung kitu nya ka hiji tempat pas dugi waktu salat ngiringan di masjid ternyata jamaahna teh pinuh salat maghrib salat isya teh euyeup gitu nah ada resep kitu ningali kabita kataji nah itu janten syiar dakwah upami ayeuna umat Islamna hare-hare ka masjidna masjid teh kosong molongkong nya moal kabaritaeun urang nu sanes teh da ninggal masjid teh kosong tara ka masjid sanasi itu oge anu sok ka pangajian tara ka masjid komo kuring nu tara ngaji jadi aya alasan gitu keur mah hoream gitu ninggal anu ahli pangajiana wae jarang ka masjid mata jadi alasan anu kuat bikin dirina teu we ka masjid nah itu margi dakwah Rasul di Madinah gitu kan di antawis kakuatan anu ngahimpuna nyaeta naon masjid masjid ku Rasul diperhatoskeun sabab di dia kakuatan Islam itu kawujud kabangun
malih dina salat berjamaah ku Rasul tadi perhatoskeun sapna gitu. Ulah dugikeun ka aya sap anu terputus dina hartos aya naon namina teh celah lowong lantaran engke bakal asup cenah setan kadinya. Rapetkeun sap salat teh. Teras ulah dugikeun ka ngareol sabda Rasul sawu sukupakum fa inna taswiyatas sabbi min iqamatis salat. Janten naon luruskeun sap lantaran ngaluruskeun sap itu bagian tina iqamah salat. Lamun mah sapna ngareol maka patah talipu qulubukum. Hate anjeun bakal naon namanya tengah hiji gitu. Berjamaah mah nya berjamaah tapi hatena teu pacantel tengah hiji hartosna lamun hate umat Islam tengah hiji moal aya kakuatan da sidik masing-masing teh. Tah ku Rasul diajarkeunna dina salat upami sapna beres rapih. Nah, maka kemungkinan hate kaum muslimin gitu ya, anu kabina ku ibadahna itu bakal ngahiji sehingga janten kal bunyan marsus sapertos bangunan anu kokoh nya oge beda-beda ya, tapi ngahiji sehingga janten kekuatan kan bangunan oge teu sami sadayana itu sadayana kenteng moal janten bangunan atuh sadayana keramik moal janten bangunan tapi aya anu kentengna aya tihangna aya janelana aya pantona dihijikeun sairama henteu masing-masing janten bangunan itu anu kokoh anu kuat. Tak umat Islam tidinya dibangun. Mari engke di akhir zaman so Rasul ya. Umat Islam teh jumlahna seueur tapi sapertos budah nu aya di lautan. Lobana mah loba tapi teu boga kekuatan itu. Lemah we umat Islam teh. Bahkan dina hadis anu sanes diuniakeun sapertos hidangan makanan gitu anu diriung siap disantap saseueur-seueurna tuangeun da teu walakaya atuh nying hareupan nu rek nuangna kitu nya kambing guling sakitu badag gitu teu direcah nu nuangna budak cicing we teu bisa kukumaha gitu ku barudak leutik direcah seep gitu nya teu bisa ngalawan hartosna lemah. Ternyata di satu sisi ku Rasul ningakeun engke masjid teh cenah bakal pamegah-megah tina bangunan nya pamegah-megah pa alus-alus tapi kosong tina eusina masjidna mah seueur bahkan sararae tapi nu ngisina minim tah ieu akibat ti dia tadi muslimna seueur tapi kakuatan teu aya nah tinggal masjidna ge seueur ngan kararosong ya kakiatan. Nah mari Rasul dugikeun ka jalmi nu olong wae sangkan janten conto mun kitu kana sejen tuh sanase itu wae anu aya kakirangan secara fisik mampu ka masjid nah di dinya anu jag-jag gitu anu paninggalna naon jelas keneh bisa ka masjid teu bisa ka masjid naon atuh menjadi panghalang biar aku eleh ku itu simpure kayak kadang-kadang sok ngaraos eleh ku Abah Toto baji tos sepuh tapi luar biasa gitu ka masjid anu iteuk mapah lamun tapi ka masjid nah yang budak murah ya. Jag-jag keneh iteukna di toko keneh gitu. Tapi enggak berat ka masjid teh teu tiasa mapah ka masjid gitu. Nah itu teh panjanten motivasi kanggo urang gitu nya sapertos itu teh. Nah, terus anu kaopatna tentang tidak wajib sholat di masjid tetapi lebih utama. Nah, itu janten sholat di masjid kaitana sanes sareng wajib tapi sareng afdholiyah. Margi di awalan dina hadis bubukana itu hadis kahiji. Nah, kaitan sareng sholatul jamaati afdhalu min sholatil fardhi. Terus kabuka ti dinya ge saraosna mah hukum sholat berjamaah teh kumaha. Itunya fadilah eta mah ka utamian berjamaah pahalana 27 derajat itu sementara salat munfarid mah nyalira pahalana mung hiji tah tidinya ge tos katingal. Ada beberapa hadis anu janten alasan dasar bahwa salat berjamaah teh hukumna teu wajib
Anu kahiji riwayat Ahmad dari Mihyan bin Abro yang sholat di rumah. Nah, jadi Mihyan bin Abro itu sahabat, sholatnya di bumi. Lalu ia datang ke masjid dan tidak turut berjamaah. Maka sabda Rasul kepadanya, apabila engkau datang di tempat yang orang sholat berjamaah, turutlah kerjakan dan jadikanlah dia sholat sunnah. Kita nih maya sahabat sholatnya teh di bumi ya. Tos rengse sholat di bumi angkat ke masjid. Di masjid Rasul sareng para sahabat masih kene sholat da can rengse cicing we gitu da atos sholat Mihyan teh gitu atos ngalaksanakeun sholat matak teu ngiring sholat deui da atos sholat sabadana rengse ku Rasul dipiwarang lamun anjeun datang ke tempat sholat maksana ka masjid teras ninggal anu sholat berjamaah ngiring we sholat jang anjeun mah eta janten nafilah janten amalan sunnah janten sanes sholat 2 kali tapi janten amalan sunnah kayak hadisna ya. Teras nu kaduana riwayat Ahmad dan Nasai dari Sulaiman bahwa Ibnu Umar sahabat Rasul anu kalintang pisan ya merhatoskeun segala rupi amal-amal Rasul dugikeun ka hoyong persis amal teh sapertos Rasul. Itulah Ibnu Umar alim gitunya upami naon benten sareng Nabi teh dugikeun ka dina hal-hal anu di luar praktek ibadah upami Rasul gitu kitu we sami dugikeun ka diuningakeun Ibnu Umar ya. Upami naon numpak onta cenah gitu teras turun tina onta dah henteu langsung turun tapi muter heula eta si onta teh puterkeun heula pas muter gitu nemewe unta teh didepakeun lungsur we nah Ibnu Umar ngalakukeun hal sapertos kitu lantaran ninggal Nabi cenah gitu ninggal Nabi kantos ninggal Nabi naik ontana terus lungsur di hiji tempat Nabi teh teu langsung lungsur tina ontana tapi ontana teh muter heula nemewe depa turun we Nabi teh tah ninggal eta Ibnu Umar nurutan padahal tiasa janten Nabi naon onta Nabi muter teh memang ontana neangan tempat nu meunah gitu kanggo depa tapi ku Ibnu Umar mah diturutan saking hoyong samina kan gitu sahabat mah nya dugikeun ka nyontoh ka Rasul teh dugikeun ka Rasul nangis ngiring nangis itu Rasul kantos mapah ngalangkungan makbaroh tempat pemakaman Rasul dipaparin mujizat ku Allah ngadangu jeritan jalma anu disiksa di alam kubur Rasul teh liren di dinya teras Rasul teh nangis nangaraos sedih gitu teu tiasa nulungan nu janten umatna tos aya di liang kubur nangis Rasul sahabat anu ngiring-ngiring nangis ai Rasul mah jelas nangisna teh gitu nah teu tiasa mantosan ieu sahabat kunaon bet nangis nya ninggal Rasul nangis ngiring nangis makana hoyong sami dina salat sami gitu komo dina ibadah mah kitu nya sahabat teh pokona mah persis we hoyong sami sareng Nabi nalika Nabi salat ngaimaman teras dina tarumpahna dina sandalna nyata salat nganggo sandal teh teu sawios Rasul nganggo sandal ngan upami ayeuna mah dipraktekeun picarioseun bere ka masjid nganggo sandal gitu atuh janten darujit di masjid teh Rasul nganggo sandal salat di tengah-tengah salat ku malaikat Jibril diwartosan dina sandal teh aya najis ku Rasul teh dibalangkeun sandalna teh sahabat sami teh anu ngamakmum ngabalangkeun sendalna lung padahal dina sendal sahabat mah teu aya najis sami sahabat teh hoyong persis sareng Nabi tah ieu Ibnu Umar gitu ya saur riwayat Imam Ahmad sareng Imam An-Nasai pernah sholat di rumahnya pernah sanes
sok salat di bumi nah sanes, tapi pernah gitu dina hartos sawaktos biasana mah di masjid gitu ngan hiji waktos kantos di bumi salat teh. Padahal orang-orang ramai salat di masjid padahal nu berjamaah seueur, tapi Ibnu Umar kantos nah gitu salat di bumi padahal di masjid aya anu berjamaah. Sakirana salat berjamaah teh wajib, maka Ibnu Umar tangtos moal wantun ngalaksanakeun salat di bumi gitu. Saupami salat berjamaah teh hukumna wajib. Ibnu Umar teh tadi kan sanes sahabat anu jore-jore teh, sanes sahabat nu biasa-biasa, tapi nomor hatoskeun kana syariat gitu. Tapi anjeunna teu ka masjid di waktos mah hatosna memahami bahwa salat berjamaah teh hukumna teu dugikeun ka wajib gitu. Nah, terus anu katiluna riwayat Ahmad, Tirmizi, Nasai dari Yazid bin Al-Aswad, sabda Rasulullah, barang siapa sudah sholat di rumah kemudian bertemu sholat berjamaah, hendaklah ia sholat lagi karena sholat kedua ini jadi sunnah. Barang siapa sudah sholat di rumah kemudian bertemu sholat berjamaah, menakan gitu nu sholat berjamaah, Rasul kumaha hendaklah dia sholat lagi. Nah petarosana sholat nu di bumi na tadi sah henteu dugikeun ka Rasul miwarang sholat deui. Nah sah di mana terang sana tinggal ka dituna karena sholat kedua ini jadi sunat. Upami teu sah mah muajaten sunat berarti tetap wajib. Pan ieu teh nuju nguningakeun sholat fardu gitu, sholat nu 5 waktu. So Nabi sahawai anu atos sholat di bumina gitu, teras menakan sholat berjamaah dina hartos ka masjid gitu, menuju sholat berjamaah ngiring sholat gitu. Hendaklah dia sholat lagi sanes hartosna sholat anu di bumi tadi teu sah gitunya. Nah sabab kaituna sholat kedua jadi sunat gitu, nambih pahala. Da upami sholat anu di bumi dianggap teu sah itu lantaran wajibna berjamaah di masjid, Rasul moal nguningakeun sholat nu kadua sholat sunat ya tos eta mah sholat wajib gitu. Nah terus anu kaopatna alasana 434 na tanu pondok nya ti Abu Hurairah urang hartosna langsung 434 dari Abu Hurairah bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, apabila seseorang dari kamu mengimami manusia, ya, hendaklah ia meringankan. Nah, maksudnya tong lami teuing upami janten imam, awasannya tong lami teuing. Karena di antara mereka ada yang kecil dan yang tua dan yang lemah dan yang mempunyai keperluan. Makmum teh teu sami gitu. Aya anu lemah. Nah tetapi apabila ia bersolat sendirian maka bolehlah ia solat sebagaimana yang ia suka. Pek lamun solat na nyorangan mah dek panjang oge sahabekna heug wae cenah kitu sun Nabi teh. Tah ieu panjelas ya dalilna teh. Di dieu aya solat nyalira nu dimaksud solat naon? Solat wajib. Pan ieu teh keur nyarioskeun solat wajib da anu ilaharna dijamaahkeun salat wajib. Upami ngaimaman ringankeun salatna, ringankeun awasana, ulah dugikeun ka ngaberatkeun janten makmum. Tapi upami salatna nyalira, nah hartosna teu sawios begitu salat nyalira. Mangga eta marek ngaos surat Al-Baqarah tamat oge dina sarakaat gitu. Ieu janten dalil anu malingkeun tina hadis 402 genep. Teras hadis 404 genepnya. Nah 404 genep mangga tinggal deh 404 genep di Ubay bin Ka'ab betanya halaman 200 hiji, halaman 200 hiji anu pangluhurna Ubay bin Ka'ab.
Dari Ubay bin Ka'ab ia berkata, telah bersabda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, salat seseorang bersama seseorang lebih baik daripada salatnya sendirian. Maksud nama berjamaah itu mung duaan, ya langkung sae daripada nyalira teu berjamaah. Nah, berarti teu berjamaah oge teu janten dosa ngan kaitana sareng naon kautamian. Upami berjamaah tu leuwih hade daripada salat nyalira. Duaan tu leuwih hade daripada nyorangan sunnah kita. Dan salatnya bersama dua orang lebih baik daripada salatnya bersama seseorang. Nah, maksudna mah makmumna duaan nya langkung sae daripada makmumna ngan nyalira. Dan bila ada lebih banyak maka yang demikian lebih disukai Allah Azza wa Jalla. Dina hartos semakin seueur jamaah salat itu langkung sae nilai pahalana dina salat berjamaah. Margi meningkatnya berjamaah di bumi atanapi berjamaah di masjid. Di bumi mah saseueur-seueurna ge di bumi moal dugikeun ka 10 moal kuring yakin paling duaan tiluan jeung barudak gitu ya. Tapi di masjid di dieu dugikeun ka tiasa 2 sab 3 sab komo dugikeun ka kapangkar mah itu langkung sae langkung seueur langkung sae gitu. Tah itu ya hadis anu ngamalengoskeun ya tina lafad anu seolah-olah nunjukkeun kana wajib salat berjamaah di masjid. Jadi secara hukum sunnah muakkadah ditekankan pisan ku Rasul kanggo salat berjamaah di masjid teh lantaran tadi hikmahna kaitan sareng ngahijina hate jalmi mukmin gitu nya dina memperjuangkeun Islamna. Upami tos sewang-sewangan salatna maka moal ngahiji Islamna sehingga Islam rapuh teu aya kakuatan. Kitu oge dina berjamaah upami masih keneh sapna ngareol gitu acak-acakan aut-autan sesuai sareng contoh Rasul, nah, arahan ti Rasul nya sami weh gitu moal ngahiji hatena teh. Nah, bari dia tugas urang memahami gitu kumaha kaifiah salat berjamaah anu ku Rasul diajarkeun sangkan janten kakiatan itu. Tah rupina mah sakitu heula nya margi waktos barang menit Pak Haji. Oh, samenit deui cekap lah kanggo wengi ayeuna insyaallah nya dina Kemis Payun urang teraskeun deui kana hadis anu saterasna. Bila aya patarosan kewe sabadana ditutup kados nyalse. Aku lu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.